Made, made kunaon made? Aduh, tulungan. Aduh, tulungan kumaha hayang naon? Teu kuat. Teu kuat kunaon? Hah? Teu kuat kunaon ieu, teu kuat kunaon? Hayang seblak. Hayang seblak nah? Ada yang seblak. Hayang seblak saha? Neng Haji Uli. Hah? Hayang Neng Haji Uli. Jeung naon seblak hungkul? Seblak. Jeung naon? Teh manis dua. Kuat. Tolongin. Tolongin teman saya. Tuh, ceket. Pesan seblak satu sama es teh manis dua. Ceket pasti ya. Tunggu teh. Ah, atos. Atos, ah. Ah, iya atos ah, seblakna. Atos, atos, ah, atos. Iya. Ada pipinya. Mohon, mohon. Siap. Mang, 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 mang. Hah? Ka mana? Itu ada Kipli. Ada Kipli naon? Ada Kipli. Arek atuh. Gimana? Minggu biasa keur gebiar gede-gedean. Di luar aing. Oh, siap. Jajan aja itu. Aya. Iya betul. Nih, mana make panang euy kamari. Munang. Biasa tuh. Dua poe ka tukang munang deui juara aing mah eleh wae sia teh. Ilmu atuh sagala ge. Wah atuh bejaan aing atuh sia teh siga nu lain ka sa boga duit gitu. Boga lah aing mah duit mah pan eleh wae. Gampang atuh aing boga duit mah. Sia rek duitan ya aing. Ding atuh ulah kitu. Atuh sakali mah ding ulah maka mayar duit atuh ka ente ilmu teh kudu dibagikeun. Geus geus gampang tah uang ngopi we heula. Ngopi. Ngopi teh. Nganjuk-nganjuk atuh. Pak, ngopi hiji, Pak. Siap, Pak. Mau ngopi mana, Ding? Moal. Hiji duaan ya? Tara ngopi aing ah. Tara, besok. Tara paling dicekal hungkul. Ding. Kabita mana? Kabita mah kabita aing. Aing sorangan mana? Pan aing eueuh mah kabita mah kabita aing pan eueuh aing mah. Di dinya pan boga. Oh, jauh aing ah. Kudu nyebrang heula. Nih musrak itu. Dunia meureun serasa milik mereka berduanya, Ding. Oh, nu lain mah ngontrak. Termasuk aing ngontrak meureun nya. Heeh atuh, samangan ngontrak we hungkul unggal ge. Enak euy. Sorangan usumna jam sabaraha di, Ding? 11. Oh, enak jam sabaraha? Karena jam 10 atuh. Oh, dilakeneh atuh. Eta tita tadi teh dilebok-lebokna jang saha eta? Jang Mang Ade Kipli. Heug naon eta? Seblak. Suara ding? Jam 10. Waduh. Aya naon tutur. Cenah ek nguseup. Kalah ninggalkeun aing. Aduh, aduh. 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 Salah anjing. Aduh, aduh, anjing. Aduh. Made, seblak Made. Aduh. Made. Mang Ade. Aduh, aing. Lamun aing teh milu jeung si Oding mah Mang Ade teh salamet keneh. Sing tenang Mang Ade, sing tenang ya. Aduh, hampura Mang Ade. Urang teu bisa nyalametkeun. Lamun teu gara-gara si goblok si Oding mah aing mah bisa nyalametkeun Mang Ade. Aduh, Mang Ade. Aduh. Mang Ade. Mana kieu geus puguh jalana ya Allah. Gusti sing tenang di alam sana Mang Ade aing diantar aing Mang Ade. Aduh si Oding gara-gara Mang Ade. Nah sia gue gerewekan aya naon koplok. Hirup keneh? Nah sia marukna aing geus paeh kitu. Pan tita tadi oyak-oyak gente ieu. Aing sia geus kumaha wae koplok. Aing nita meuli seblak di jam 5 aing geus datang jam sabaraha kunyuk. Pan Abina-bina teuing aing nepikeun ka molor di dieu. Pan ngantri mah ade pinuh jaba tadi tah si goblok Oding tah ngajakan ngobrol hayang nguseup geus sagala rupa. Si Sueb di tadi ampun aing nungguan. Ih, cek aing neangan picung urang sia mah gablek balas kieu cek aing ngeunaan koplok. Atuh mah. Ku aing dijabrod. Tapi lapar. Aing lapar ti tadi koplok. Tah kok Kabina-bina teuing kita tadi aing nungguan nepikeun ka hitung ku sia sabaraha jam. Genep jam aing nungguan di dieu. Nya hampura mah ade nepi kureun ka Cirebon mah. Sok we atuh dahar atuh nya ai teu maot mah. Eh ka mana? Hah? Eh ka mana? Ai sia balik seblak teh mana ieu? Pan tadi cek Mang Ade hayang ka seblak Haji Neng Yuli cenah. Tah tuh meni lila-lila teuing ai sia. Pan ngantri pinuh wae di ditu mah. Nah kumaha tuh? Syukur-syukur ku aing geus pangbawakeun itu geus geura dahar. Memang pinuh wae di dinya mah. Pinuh wae rame di dinya keur viral pokona mah. Bangunan lagi erek dibangun deui ka tukang. Seblak Neng Haji Yuli lah ya. Heeh eta nu di mana Aing mau seblak ti nu sejen mung aing aing hayangna nu ti dinya koplok. Heuh eta bener sok asaan geura rasa lagi tidak pernah bohong eta mah. Aing lamun nepikeun ka bohong sia ku onjok ku aing. Moal atuh. Teman nungguan lila aing di dieu. Nyampur atuh. Marah-marah wae atuh. Ka Arab sia mah genep jam aing nungguan di dieu koplok. Bejan ngantri-ngantri. Kumaha sok bro. Bener ya ti seblakna Haji Yuli ya. Sing dam aing mah sing sung sing dam. Kumaha atuh. Awas ku aing mun bohong. Ku aing cap asan heula. Tapi bener ieu, ieu seblakna Neng Haji Yuli ieu. Ya. Si Ayang. Hayang atuh. Boleh atuh koplok kali itu. Anjing meni toleransi-na atuh tah cai-cai enteh we pan dua eta teh aing capek ye. Tadi nungguan di dieu meni hampir rek paeh aing di dieu. Oh gosok we mun si paeh ti tadi teh. Ah aing mah. Jablok ku aing kunyuk sia. Ngomong sangeunahna koplok. Ah. Duh, Made. Made. Mang Ade. Tetap seri hati. Tak seri. Tak seri. Aing Alis, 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 alis. Dia kumaha? Aing geus totalitas ieu teh ti gurubag di dieu ge aing. Aduh. Ya tuh si Sueb. Si Ayang. Hayang atuh. Boleh tuh koplok kali itu. Anjing meni toleransi-na atuh tah cai-cai enteh we pan dua eta teh aing capek ye. Tadi nungguan di dieu meni hampir rek paeh aing di dieu. Oh gosok we mun si paeh ti tadi teh. Ah aing mah. Jablok ku aing ku kunyuk sia. Ngomong sangeunahna koplok. Waduh. Hampura Mang Ade gitu. Ya Allah gitu.